Teu nyaramung teh ari kaos Pak Ganjar milih ka Pak Anies di presidenan ku Pak Prabowo. Mang Jo, tiluanana kapake gitu, Mang Jo. Iya ka dieu atuh kana kamera, Mang Jo. Kapake tiluanana oge. Kaos, kaos saha? Kaos Pak Ganjar. Milih harita ka saha? Milih ka Pak Anies. Di presidenan ayeuna ku saha? Presiden ku Pak Prabowo. Ah, pinter kolot. Tiluanana ge kapake. Gitu, da saurna kabehanana ge halus. Itu gitu. Naon tah? Urang eta teh. Eh, heeh. Pengen kieu. Heeh. Ai kamari ngaji-ngaji naon kamari teh di Kirul Maut? Cikan aya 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 anu napak teu cenah ieu netizen hayang hayang dipapatahan ke Mang Jojo ngeunaan di Kirul Maut. Di Maut. Heeh, kumaha? Ceuk Siti Aisyah, Heeh. ka Nabi, Heeh. urang teh kudu inget kana maot sapoe sapeuting teh 20 kali. Ameh naon, ameh naon? Ameh jadi mati sahid bin sa.